Ulah ka mana karep sileng ngomong teh. Di. Naon? Ulah leuwih teuing di. Ulah kalangkungan teuing bulan ah. Eta teh leuleuh ahli agama dituna teh. Komo kitu? Penasehat. Kedok si agama teh. Penasehat. Kabatur kurudek kitu, kabatur kurudek jakat jeung fitrah ari manehna nu ngomongna ngadaguan pamere batur. Sia. Agama dipakai kedok. Ari igig-igig santri, ari legeg-legeg di pasantren. Maca Quran tilu budak, maca hadis tilu leutik. Tapi hirup ti akur jeung batur. Nudihakan ladang basilat, ladang korupsi. Goblok sia. Beres. Wow. Mana buktina anu insaf? Mana buktina anu ningkat kaimananana katakuan ku ayana ente? Berarti ente tidak mau menceritakan hukum di depan pejabat. Munafik sia. Ngeunakeun bae da uing mah tereh pae. Kagok lah. Lah ku sadi tepikeunana lah. Bener, kagok rek pae ieu. Pandek perang. Cing make polo. Ente mah ya jadi pejabat 5 tahun paling lila 10 tahun, sapriode 2 periode tapi rakyat langgeng. Hah? Sapanya gadeg dunya mah rakyat mah beak mo. Tah. Wah eta. Ulangan ukur lelet takwa ya pegawaian teh. Hah? Penjilat lo. Wah, betul. Tos, gusdi. Tos. Tenang. Ai unak-unak tos kali. Segala rupa urusan muara rengsek ku jalan emosi. Pakai kepala dingin mah bon urang. Kieu we atuh ayeuna mah. Aya naon pangresa? Jae. Cing. Salarasna kaula teh kautus ku Gusti Prabu Dasamuka. Cuh, nepi ka Gusti Prabu. Pengecut. Jelema biadab. Salira teh ayeuna bakal nampi pengampunan ti raja. Amnesti. Iya. Yeah. When? Naon when teh? Oh, aing mah. Kapan? When teh kapan? Ayeuna pisan. Tapi syarat anu mutlak teh salira teh nyaeta kedahang. Caya. Oke lah. Perang uing ayeuna. Yuk gunakeun ilmu. Urang melaan negara jeung bangsa. Di mana uah Prabu? Sakedap deui bade angkat kareta parantos dikaluarkeun walad dia balad tamtama semakta parantos siap. Sikap pedang tansir gadabiri rasa pada limpung. Saya sakitu dihaturanan lingi helah kutuang rama Prabu ayinang diantos. Saya bangga. Premios. Urang init ki adi, urang init perang hayu, urang bebeja heula ka Kangjeng Ibu. Urang kunjung heula Ibu. Suunkeun pidoa. Heh. Iya. Sugane ai doa ti indung mah dijabah. Laras. Lain mungpae, tapi initna ka medan juri teh nya eta kudu aya restu kinu jadi indung bari jeung niat urang hade. Allah kantenan. Heh. Cing inget indung ngakandung salapan bulan melenung tapi indung tara punung da geus takdir tinu agung sanajan nyerina kalangkung-langkung rajin anak rungsing indung tara ieu pusing. Tara pusing indung momo. Timimiti ngagubrak urang ka alam dunya ngajuru anu jadi indung disebut lagi ngajuru juru na maot. Ulu kageuleuhan kakeumeuhan nepi ka jadi budak disakolakeun taman kanak-kanak ti taman kanak-kanak ka SD, ti SD ka SMP, ti SMP ka SMA, ti SMA ka universitas. Boga gelar, boga gawe, nagih indung ka anak dan teu balitungan indung mah geuning mah. Cenah Ujang beak sakitu juta mah nyakolakeun Ujang teh ka dieu gentian kitu henteu. Henteu.
ikhlas jeung ridomu. Surga itu ada di bawah telapak kaki ibu dan bapak. Wah, mari kita betul menuju ibu dulu, Kang. Kita minta restu. Oke. Ayo, ayo, ayo adi urang ingin, urang ingin medan juang. Lumampah ka medan juang, lumampu ka medan tempur. Ayo adi, ayo adi, ayo adi urang ingin. Menang panghampura, menang amnesti, eh. Tapi perang ya he, anak-anak muda, adik-adik kelas dan kakak-kakak kelas. Ya, adik kelas. Kau lama dek milhelaan, milu perang di na waktu ayana tuluikan perjuangan kau lah. Saya. Sabab naon, kulama sasatna dek nyebor ibu pertewi ku getih keur karahayuan araranjeun sararea. Kade, bisi araranjeun terlibat kana narkoba narkotik jeung sajabana. Sabab eta teh kasempetan keur musuh mah di mana rahayat, di mana pemuda geus bararodo geus taleler, di dieu gampang nyerangna ngajajahna. Awas pertahankeun kaimanan jeung katakwaan adi-adi. Kula teh init ka medan jurit tumampah ka medan. Sareng sena ia dua putra Kumbakarna tepang sareng Prabu Dasamuka lajeng di istrenan jadi senopati Ingalaga. Nyeta sami mimpin sajumlah ulah dia belantang tamangalet ngengkringa banalet ngemat-ngemat nyatang pindang ngajug-jug ka Gunung Suela bade nyerang ka Pasanggrahan Batara Rama saparakansa. Walah leres kulah. Denawa-denawa sami lumambah. Ayo batur. Hingge. Pilelayan anak, pilelayan bojo. Bisi uing kaparengkeun korban di medan juang. Geus rasiko. Satadina aing hayang jadi tentara soteh ngadaguan tanggal 5 na we mumpul. Anu babari aya pek teh geuning jeung perangna tapi parendene kitu genteng-genteng ulah poto. Tah eta. Lamun dipake reuas mah reuas atuh unga nyerang unga eleh. Oh laras. Nya. Sabar we. Tapi ayeuna mah ah dek ubaran hate. Naon geus? Singah uing ja ipongan sakeudeung. Oh geus ae aya bade kawuh bangunan.
pahepun wala dia bala tamtama saking puseur daya alangkah dewirja anu dipimpin ku Prabu Dasamuka. Iya, iya. Kalayan para senopati miwah sedanten ulah dia bala tamtama sikap pedang tamsir garwit tarasa paralim. Iya, iya. Atsarios di Gunung Suela, di tutugan Gunung Suela palih kulona ngajajar kemah-kemah nyata pasangrahan Batara Rama Saprakansa. Leres. Margi wengi parantos gempungan anu disawalakeun teh ngeunaan dinten ieu bakal aya serangan nyata Dasamuka ku anjeun. Kukituna dina gambar lopian ti Gunawan Wibiksana teu aya deui anu kedah ngayunan Yuda teh lintang ti Batara Rama. Iye ge. Dina enjing-enjingna monyet gede monyet leutik parantos hempak merbayaksa bari ngahidupkeun ka Sri Rama ngacung-ngacungkeun leungeuna wayana kitu. Memang Batara Rama oge kasadayana ngahulag pikeun ngalawan Dasamuka mah bade langsung ku Batara Rama kitu kaayaanna. Ya eta pikeun ngahadang para denawa anu sumpingna ti puseur dayeuh para senopati sadaya disiapkeun di antawisna bae Anoman Perbancana Suta. Iye ge. Anggada, Anala, Anila, Putut Anggeni, Subodra, Kapijemawan, Indrajanu, Winata, sarang sajabina-sajabina. Bujeng hingga ka monyet gede dalah monyet leutik oge. Piantawisna bae Surili, Cing Jererit, Oa, Cing Karoceak, Lutung, Cing Arau. Lumampah ti kai ka kai Cing Garajleng. Maklum lampah monyet Silokana. Catur Wanara Rukem. Catur Araning Opat. Wanara monyet Rukem tatangkalan. Cing Garajleng ti kai ka kai pikeun mapag musuh anu dina waktu siar oleh pingpinku Rahwana. Sapamedale pun sedanten ketek indah gendengane pun wala dandalia. Thank you.
bangsa kunyuk, baraya bangsa wanara, saderek bangsa monyet, pemilih bangsa surili. Ulah. Mangka priyata jeung hati-hati. Yen anu bakal datang serangan dina poe ieu manahna nyaeta si Rahwana sorangan. Dalamun Gusti Rama ngidinan ngawidian pikeun ngalawan sida samuka kaula. Hansa weng ti korona. Jelema biadab. Jelema telenges. Jelema murka, jelema hawak. Licik. Anoman, kaulan Gusti Rama. Ulah mawa nafsu teuing. Sing ati-ati anoman. Dau. Rama Alumamba. Semua putra Anoman ini nedampak sampean selera pengersan. Anoman ditarima ku kaula Anoman. Tau. Percanten kene ka putra Anoman pikeun yang kalak sida samuka. Ieu geus jadi urusan kaula jeung dasamuka Anoman. Naon rupaha gawe anu geus dijalankan ku Anoman lahir batin katarima ku kaula. Ieu geus jadi urusan kaula. Ya. Gusti Rama angkat tuh kawas macan tenangan. Haras katingal kurang. Tika tebihan disaksian ku Rayina, ku Raden Laksmana, ku Juragan Gunawan Wibiksana, ku Prabu Sugriwa. Allah. Kupun bapa. Iring restu geuning. Heuh, dek ah, dek milu we perang waktu ieu mah. Oh, kitu akan sae atuh. Datang artis mah. Aduh. Benten atuh mah jo keprok we mah. Geus. Taunan dewek babarengan jeung monyet teh euy. Laras kicik ieu. Muni geus eueuh nu nyangka jelema ka dewek teh. Atuh kantos e kan. Da eta we sakitu taun babarengan jeung monyet teh dewek teh geus dua boga anak ti monyet teh. Eta geuning alah. Heuh. Sakitu ge akan boga turunan ti monyet. Heuh ulah buntu teuing turunan dewek teh. Ulah parumeun obor. Kitu oge dewek teh keur lalangkarakan eh jogeh ke monyet bikang tadi ugina beteng dewe ada bari nyaliksik ya kan bari nyaliksik segantinya bari efek Alhamdulillah ayeuna teh kari dasamuka na sorangan semuanya kari tunggul na teh sawios atuh sin percanten keneh ka abdi ngalawan dasamuka syukur bagja kana naon rupaha asangupan maneh poe. Tega abdi ninggal agan perang sih. Ya, kedah majeng magulan ah. Kedah majeng masawis dah abdi gejak-jak kene atu. Oh, itu juga nuhu si atemu. Os nuhu we siok. Bela dunu kalian juga nuhu we atemu. Maha kinten kintena. Naon. Sen wadun ka Rahwana. Tong disebut Anoman Perbansana Suta. Lamun teu bisa ngarikaskeun beuheung dasamuka.
Si Dabri gak ada nafsu mah gitu. Ya. Cek nafsu mah gitu ya kan. Ulah otak, ulah iuk lana. Saya. Sokanya cari kilang ya. Pikam mulus kieu bulu anoman. Jika sutra we nya kan. Ini kawas sutra we. Diurus atuh. Kawas nu kakara we babarengan teh. Oke dicarioskeun nya cek urang we. Ih, geus ngahureuyan teh. Sanes ieu bulu nepi ka kawas sutra kieu. Nepi ka duh bodas. Aye eta geuning anoman sok gegarog ni sok aya totome ieu teh. Naon? Sun totome na bulu anoman? Totome? Iya. Siapa takut? Aduh, kampung. Iya. Masuk ningal di TV betulnya. Iya. Hari totome ada teteh? Sudah tahu nanya. Oh. Ya bahan jadi bintang iklan kira anoman. Bisa jadi kan. Iya. Tahu kenapa nanya dia? Ya, kulan pada nyak seni Gusti Rama. Oh, akan teh saya. Parantos aya wartos dugi ka mana ayeuna rahwana teh seun. Acan dawala tangtuna ge bakal nitah anoman pikeun naliti musuh. Oh semuh. Rupina anoman anu kedah naliti teh seun ningali ti awang-awang naha neme dugi ka mana ye rahwana teh. Ya. Diukeula diukeula. Lah, diukeula. Sae. Oh. Dah, nah wae kaleret. Hai. Hai. Aduh. Diga nu kakarek panggih we teu. Dek milu perang. Heh, puguh we dieu. Tidak ku cicing wae, sanajan aing pangkat RT-RT acan, aing nangtukeun bener jeung adil mah siap wae. Mah singkil akan lagi. Ah, kudu kitu. Kudu tong jawab. Amun urang mah, lain mun urang mah teu usah tulungan. Mun urang mah leret atuh. Mun bejaan gawir kitu sia. Sakit leuwang mun suka. Mun jero kitu. Kota Sumatang kaparungkan cundanya, semangat urang berjuang wanita rung korban. Semua air dari
ngalaga. Ngalaga setengah king medan, medan laga. Daruan tehnya kang, duh. Putra Anoman Perpancana Suta. Putra we dengan aku bapa ke Gusti Rama. Weh nyakit. Nya merupakan Rama teh bapa, boleh. Nya. Laras. Nya yogikan tanaga sarang emutan kena kumaha kena naon anu dijalankan ku Putra Anoman Perpancana Suta. Wayah nawe dina waktu ayeuna taliti. Naha musuh teh karek nepi ka pelbah mana? Supaya urang sararea apa jeung tatan-tatan oge kade ulah nganggap remeh, ulah nganggap enteng, ulah nganggap enteng kada samuka sama pangartina luar biasa. Leres. Aji pansasona, aji rawa rontek, aji dasamuka jeung sajabana-sajabana oge panah-panahna teh sararakti. Leres. Nah, orang ngabejaan ke kelas yuri. Cicing-cicing, bisa dicakar ke gua yang cicing. Sasakti-sakti nage jelemanu sulit pikir mau burung kacing cirihi kudengkina. Sagagah-gagah nage jelemanu murka mau burung cilaka ku ahlakna. Cing persanta, ansur dasa muka dinten ieu. Urang ahlengkah. Nggak. Kade bisi ujung ngaran-ngaran ini perang dibarengan tina dengki mah lumampah tina dendam lumaku tina ujung masyarwawe jeng gugur memeh tempur caeta konyol diri tundangnya sok silah kaku pamolah sorangan gitu kan urang kudu bisa pindah cai pindah tampian lain kudu ujung urang masyok gerapa serahkan tegakeun lara tegakeun pati demi nangtukeun adil jeung bener tong boro dina meunangna dina elehna ge rido eta ikhlas kan urang ikhlas nya cicing tong loba teh mah patahan lah untung teh dikoet oge teh lain anu man geuleuh kunaon ngawa kunaon kaing akangna atuh da ngecemreng we da eta tara daek jempe atuh da jeung hirupna tapi obrol cilai cilaing deui mung deukeut jeung dewek diuk teh ning kajauhan dewek digadung geus eueuh duriat kawas do geus eueuh duriat ka ing teh Anoman Allah coba taliti heula pelebah mana musuhna oh sae-sae mah rampung daun tutas pangandika hemit los dah aya model kitu Kang lah Gusti Hanoman teh mah Kang yo jika kapal merpati buru-buru laporan Anoman belenyong dulu itu jika kapal merpati banyak Kang sepo abdi mah bae antepon maneh sareng sena iya perjuangan angus teh maneh bakal diangkat jadi patih sanggup duh tulangkung Gusti Rama eta mah patih goah we mo patih naon kinten-kintenna patih goah nya eta mah tulangkung Gusti Rama wae sebut patih we kalayan maneh bakal digaji engke di mana geus rengse teh 5 juta sajam wah luh nuhun agan setacan lagi tulus meuli Vespa teh mah tapi gawena nyunyurung pedas ku halu tapi ulah leungit eta pedas nu didorong ku halu teh jarakna teh 10 km sapoe kumaha kinten-kintenna kira dipalah cik lain ketipu akan bina-bina tingkat heh ya sareng kenek sewang mapekanya sareng kenek ewang aja euy beres kan sok kasangakeun deui maka sadayana sok ah lah naon haweuh sajana datang Anoman leuh balak dah
kuduran heula pemanasan teh perang. Pemanasan weh eta pemanasan teh kayaknya. Nya haja mah hese kudu olahraga teh mah. Ih, Bang. Makan-makan baku silingan ini sehingga berian deh. Aduh. Ya, tapi kamalaweng gitu amok main amok cing-cing buka pikiran apa dewek teh ya teh secara langsung ikut melestarikan seni budaya kita ya memang betul juga memperkenalkan budaya kita ya benar di dalam PCD ini ikut melestarikan PCD ge. Heeh, martabat hiji bangsa bisa diukur tina budaya nak mun budayana awut-awutan bangsana ge moal terusak. Nya da kumaha budaya bangsa oge. Naon amak-amakan akan selain jang. Peda dikeploskeun kenangna wa teu teh. Ku si jebran teh. Cing boga pikiran hirup teh. Bang rumasa urang salah meureun. Dah. Ayeuna dewek, ayeuna model igel-igelan kieu teh. Kita saeutik gedena keur maraban sira lain. Apa? Tapi. Lah bener akan sok maraban kitu dan rasaan mah. Heeh, tong borok make jeung panayagan pan ieu dalang anu dibeno. Lamun eueuh dewek dek ti mana hirupna geura sok. Tapi. Benar aku kitu teh. Nya kitu namana. Karasa Kang, benar. Masihna cara bapak dewek Semar. Da kumaha bapak Akang? Cing. Ha. Kumaha bapak? Sagala rupa anak dek kitu dek kieu teh oleh digegeureukeun weh. Teu oleh dihamat weh anak aya kemajuan deui. Da lamun aing jadi sarjana mah meureunan jadi insinyur ngararajen ka dewek teh si Leing teh. Pada ningali kieu we sareng. Tanu matak dina lembah dieu lamun hiji kolot teu nyakolakeun teu masantrenkeun nu jadi anak sarua jeung eta teh ngaruksak masa depan anak-anak. Walah, tapi heeh bener aya ku kitu teh amah. Coba lamun dewek disakolakeun mah ku dewek baheula ku bapa dewek. Aya nu ngajen meureun. Aya nu ngahormat nu matak hianat. Lamun hiji bapa teu bisa nyakolakeun nu jadi anak. Benar, teu bisa nyakolakeun ka jadi anak mah hianat. Ya, matak aing mah hayang gerak kiamat. Hari geus kiamat. Tapi kiamatna geus kaliwat. Kumaha kitu? Heuh, memeh ieu kajadian teh pan aya paranormal nu nyaritakeun cenah tanggal 8 bulan 8 tahun 1888 jam 8 bakal aya kajadian naon? Aya kajadian naon cenah? Hayu disangka mah kiamat ku sarerea oge. Oh, bener. Tapi geus kaliwat nya meureun dilakene. Aduh. Paranormal teh. Numatak dek hayang gerak kiamat teh hayang gerak nempo bapa dewek keur engkak-engkakan di neraka doraka ti anak. Aduh. Eta babasaan ampun. Kawas lain ka kolot mah. Nya. Eh, beli teh. Ku ayeuna lamun teh. Kan bae. Teraskeun. Kan bae da jeung bapana. Kan nu matak penting urang ngahormat ka indung bapa teh. Sabab indung tunggu rahayu bapa tangka darajat. Lain. Ya. Penting ngahormat ka indung bapa teh. Doraka ti indung ti bapa, lamun dilemur ka iranu, lamun dileuweung ka dangdeur, dipake pangeret pingkeng, dipake pamikul bengkung, dipake suruh teruhay matak pusing anu niuk. Lir hirup cara gamparan awak ditincek beuheung dicekek paling untung mangih kokotor. Eta doraka ti indung ti bapa, nya pa leres. Ai ka parago jiga nu heueuh. Keun we antap jeung kolot. Teras, teras. Juri. Antep pelong ku kolot teh. Aing hayang geura nempo engkak-engkak kanana da samuka dia. Da pasti atuh da pasti lah moal kuat. Aya balitungan Kang nanaon ge atuh. Jelema mah aya balitung heueuh beda jeung sato pan saperti anjing buduk di jarian paehna teh ngan ukur samet bilatungan. Bilatungan. Tapi jelema mah sajabana ti bilatungan teh bakal pangih jeung balitungan. Ulah lalawara nya. Wah salah. Bener. Ade jeung goreng atuh da. Hayu ah urang lalajo. Mangga Kang. Thank you.
tersasat ningali tika aletan si dasa muka hanya seledina kareta kairing ulat dia bulat tamtama awas para senopati wanara iya priyatna bola tamtama aja hayo maju aswani kuma mane ai anila anila iya yeah. Mana si Batara Ramana entong mah kejing naroskeun Gusti Rama ayo ayo serang baga ala ampun si Wanara modar sia aing Subodra. Subodra? Iya. Lain muni araranehnya aing ngaran monyet. Aya Anila, aya Subodra. Sok buru-buru haya jauh. Aing hayang nempuk bangkena si dasa muka. Alah. Modar sia. Coba. Uy. Uy. Penyakit ain lalawara teh sia modar sia mangkani hese piubareunana deuleu ain teh heeh aing mah mentan nu biasa we nu tradisi modar hey naon leseutkeun dulur uing bere kasempetan dulur uing pikeun hirup na ulah dulur aing hirup modar sia kurang ajar Saha ngaran mane? Allah Anggana, Anggana. Ora kapenuh gawe. Wah, mod. Wah.
siang gada moncongnya kek kurang ajar si wow. Laksmana ngapar pusaka ikan batas alas-alas masa curah lajar matunya kan keningan kurang ajar pernah stiker sayang tumamparan denawa-denawa seur anu amurasut ku panah-panah Raden Laksmana. Wah, meniru ruhitan gitu. Pokoknya mah dewek kok gerek milu perang euy. Ha, percaya. Syahanu datang di bandring gue. Wah, rek di bandring kan. Ah, gitu ta. Tuh, tinggali. Bubuk lah. Ya. Jukut tepi kamung serat. Komo hulu jelema. Komo ka jelema meureun. Lah. Kade sing waspada. Mana dia euy? Sing waspada kade. Bisi aya nu ngabongohan. Kade sanggup. Curi teh sia. Haling. Mau tetek kadu, ih kalah nyebut kadu. Haling. Hayang modar. Pindah-pindah teuing hayang modar kitu. Eh, ari sidawala. Ngagokan teh ka pindah-pindah. Awas. Ya. Wah. Wah. Gitu. Apa di perjuangan mah? Ya. Kita dewek menang ya catet kini sejarah euy. Hiji. Eta ge diitung akan hiji. Omat kadungarang aing tuliskeun kitu. Heula. Iya. Gebuk geus ngampul juring. Heeh. Heeh. Mung si ada aing geus nyorek deungeul. Moal ka dieu geura. Geus rek talatah ka dulurna ka nyasampeun. Naon? Ye. Tara-tara manggil aing naon sih? Uing dek pae. Heueuh, njor. Geura balik ka akhirat kitu. Lamun ngeunah di ditu buru-buru suratan ka dieu nya. Puguh dari kumara. Mane hayang beunghar. Ih, puguh we. Kayak gitu naon? Tu cokot di ditu harta karun. Di mana?
tuh di kebun awi nuwing peke kermane dawingan ekpae bisi hayang muli keramik. Uang dong. Bisi hayang di keramik ada di bisi hayang ngimahan si saga. Ayo gitu naon cokot kermane keruing duit lain mas duit lain eta ube. Oh, bete uang Brasil lain. Nah, mana tu? Uing ee di situ tadi. Sialin harta karun, harta kadut, jurik mungkin tu. Gara kapung wakul buaya mangga baik. Ah, sorak kana dia. Ah, eta Anoman, Anoman kebun, kebun. Haling yo. Kangjeng Rama teh maotna. Kangjeng Rama suwargi. Aria kumbakarna muga-muga we arwahna cing ditempatkeun dina tempat anu nikmat mungguh Allah. Kaula ieu ama sanes melaan kamurkaan uada samuka lain rek kabelaan kamurkaan rahwana tapi rek bela lemah cai kaula. Sahaya Allah Anoman. Eh? Anoman. Ulu iyo Anoman. Iyo ngesohor ngaran anjin sana janwanara mbagja anjin oman. Ya. Mas bakti. Bagja naon. Anjin mah bisa ulun kumawula kajelma jujur. Cacak monyetnya. Cacak monyet. Dupi paman kaula paman Gunawan Wibiksana ayah ditu ayah. Bisi kaula merengot. Pangdugikeun salam baktos. Iya, sahanya. Kaula Aswani kumba. Oge pun adi palih ditu kumba Aswani putrana. Kangjeng Rama Arya kumba karna anu parantos gugur. Lima dinten parantos kalangkung. Wah, anak kumba karna. Nice. Coba hayang yang gerak belaan. Wah, manehan waran dasa muka. Nyeta ulah disa kompet daunkeun. Kaula mah rek melaan. Nagara jeung bangsa anu diruksak ku si Uwa. Cikan atuh kumaha maneh we kajeng. Woi. Hebat anjeun.
Sapira sia. Datang niratangga demen. Datang niratangga demen ewuh pakulingan rana. Kenira Kang Samya Prata. Kang mau ciheula euy. Naonana maneh? Uing adina Kumba Aswani, us. Eta lanceuk anjeun geus pae. Wae da pae mebongan hirup. Eta nepi ka teu sedih. Nya mah ke sedih da sarera ge bakal. Nya. Ieu dua putra Kumakarna Satria Sakti Mandraguna saguru saelmu. Iye ge. Dilengkahan iraka na kurayina. Bangun kang. Siap ayangnya ho Anoman. Ayo Ki Adi lawan Ki Adi maju. Tenggelan Bayu Bajrai. Waduh, tuni. Bayu. Waduh, oi, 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 oi. Hebat, ya. Bur. Ketika tebihan ningali dua putra Kumbakarna. Aduh. Dedeh teuing kasep. Aswani Kumba Kumba Aswani hebat anjeun. Punten kaulan. Anoman? Kaulan. Aya dua buta amuk-amukan hese dielehkeunana seueur monyet anu gempar diamuk ku dua buta. Kakasina Aswani Kumba Kumba Aswani. Putrana Arya Kumbakarna saurna eta. Ai kitu? Kaula teh kadese. Ku eta dua ngamuk buta anu luar biasa pangartina. Paeh hiji dilengkahan ku adina hirup deui. Adina paeh lengkahan ku lanceukna hirup deui. Ai kitu? Kedah kumaha sarak dina waktos ayeuna pikeun ngukulan ieu kajadian? Gunawan Wibiksana gitaros kitu. Emot yen anjeunna teh nuju ulun ku Maula ka Batara Rama.